lalampahan teh rek kieu wae urang teh. Ai maneh lalampahan teh naon? Naon sana lalampah lalampah gedang. Naon eh maneh ngomong teh kemana karep? Da palapah gedang lain lalampah. Ah aya lieuran ah. Nah beuki dieu teh beuki bau tai. Urang dieu tidur kajian ka bawa taina. San, bapak maneh lain ditewak polisi. Oh, apa? Eh, apal da urang maca korsi. Lain korsi koran meureun. Eh, eta maksudna. Masalah naon san ditewak polisi teh? Naon san masalahna san? Viral mau spion. Spion naon? Spion motor. Viral mau spion bisa dibui. Nah, anehnya mau cangcut meureun. Heuh mau spion kan kabawa jeung motorna. Oh, enak.